Masya Allah ini deh sana mereka langsang amit-amit ke tetangga kuring ini pakai legging warna pink nah bujuna teh gambar Hello Kitty gigina gambar Frozen harapna gambar Upin Ipin aya mereka geuning betul dibaca ku kuring hareupeunna nanya ini betul pewot ngaliat ini ayeuna kasurupan ini awewe zaman ayeuna geus leungit sifat erana lamun marake calana nu salakina ngalpe parebut calana jeung salaki para wandalo lobana nongkrong di jalan jeung molna bari nempokeun ping-pingna da make kolor akina majarkeun teh model gaul nyieun erok teu diukur makena paluhur da hayang katempo yang ketempo kenal pot racing airman nya ho aing opat tak ngebul hideung amit-amit najis sebel. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra 'abdahu liyuriyahu min ayatihil kubra. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Afatumarunahu ala ma yara walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati 'inda fasadi ummati falahu mislu ajri syahidin. Sadaqallahul azim wa balagha rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wa syakirin. Thumma alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hidayatan lis-shawab. Pengatur waktu penata acara nukusim kuring devi hormat wabil khusus pimpinan pondok pesantren Al-Falah. No alhamdulillah kalawan izin Allah hakikatna wasilah sababiyah undangan timantena tindararaga peringatan Isra Mi'raj sinareng ngemut-ngemut haul kersana guru urang sadayana al-maghfurlah Allahumma yarham Kiai Haji Nur Falah mugia mantena silijantenkeun ahli syurgana Allah. Mugia ieu pengorbanan sahibul bait berikut para panitia anu tos ngarojong ngadukung kana terlaksanana ieu syiarul Islam anu diniatan sedekah. Mugia sing jadi sabab milik rizki urang sadayana sing langkung dibarokahkeun. Amin gitu. Amin ge kudu dititah urang dia mah. Amit. Bu amin. Tadi ulah aya rasa ragu salit oge. Naon nu tos diinfakkeun disodakohkeun tina harta urang kanggo syiar Islam, kanggo ngamuliakeun guru urang, ngagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Eta harta nu dikorbankeun lain leungit justru bakal ditambah ku Allah. Sakumaha pidawuh Rasulullah SAW, ma naqasa malun min sadaqatin bal yazdad
bal yazdad. Harta yang kau sodakohkan di jalan Allah itu harta bukan hilang, justru ditambah ku Allah. Usahana, bisnisna, ekonomina urang dia khusus nu halaladir sing leuwih diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kanggo bekel ibadah. Da urang mah rumasa jujur butuh doa. Duit. Sok tahu. Butuh duit. Nya doa butuh, duit butuh. Cicing mimin dengekeun nunung he. Itu mah teu merhatikeun ka dieu atuh ka dieu eta aya naon kana didinya? Kopi naon? Hok bagikeun tapi tetep fokus ka dieu. Sok aja lamun ngobrol pek nu diajakan ngobrol ngalieukna ka mana-mana ngeunah teu? Aing ge sarua teu ngeunah. Coba jauh aing di Cikampek. Datang ka dia dicuekeun. Ka dia coba, Bu, ka dia, Bu. Bu. Look at me. You and me look-lookan. Padele-dele. Ya resikonya yang harapan awewe teh kieu. Ngaji pangrajinna, balik ngaji tara menang ilmu. Sob di pangajianna cuek jeung guru. Guru mah guru ngabakblak, mehna mah ngagosip di juru. Ngomongkeun tiung batur atuh nu manehna ge can lunas. Dengekeun ya, odah dengekeun. Can naon-naon jadi nafsu aing ge. Bu. Nemalan aya. Bisi pararing pisan. Urang mah butuh Oh, jadi riweuh ngadegena. Belah itu doa, belah dia duit. Hiji butuh doa, terus butuh duit yang bakal ibadah. Teu munafik butuh duit yang balanja di jalan Allah. Leres teu? Pan aya nu salakina ngojek. Leres? Barang penting mau penumpang ka ditu ka dieu, panas tiris teu dirasa, capek teu dirasa, pan eta teh syariatna keur neangan duit yang bekal ibadah eta tujuanana. Aya nu salakina nguli macul di sawah batur panas panon poe teu dirasa, pan eta oge syariatna keur neangan duit yang bekal ibadah kadinya tujuanana. Atuh kuring ge unggal peuting ninggalkeun keluarga kakalayangan mapai lemur batur pan ieu ge syariatna keur neangan ridho Allah. Astagfirullahaladzim. Sia teh kareke pangih geus mitnah. Kaciri urang dieu kanyahoan ya tukang mitnah ya. Hanya kalain ka dieu ngadon dipitnah. Keur neangan duit ongko kepalang dituding supaya kuring di dia menang amal amplop karena duit wae awewe pikiranana ya engke kuring ti dia balik mawa doa. Astagfirullahaladzim. Ya kieu ting nasib teh Gusti yang bakal ibadah ka Allah Subhanahu. Bakana doakeun ya guru urang sadayana di dieu kersana Kang Kiai mudah-mudahan sing dibarokahkeun rezekina kanggo bekal ibadah. Doakeun para panitia, para donatur, simpatisan anu tos ngiring berkorban kanggo ieu acara baik harta tanaga emutan sing janten nilai amal soleh sampeureun di poe kiamah nu insyaallah bakal ditukerkeun sareng karidhoan Allah Subhanahu wa taala. Bilusus guru urang sadayana al-maghfurlah Allahumma yarham anu dihaulkeun dina wangi ieu mudah-mudahan bantenna ditampi iman Islam dihapunten segala rupi kakhilafanana ditutup ku Allah aib-aibna sing dijantenkeun ahli surgana Allah. Wabil khusus para alimin ulama, para kiai, para asatid, guru-guru urang sadayana nu sami nampa hadir di haflah mubarakah nu kalintang kusim kuring dipi hormat mudah-mudahan sing diparanjangkeun yuswana ku Allah Subhanahu wa taala. Teu kakantun ka aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri kersana pakuwu berserta jajaran nu sami kusim kuring dipi hormat tur urang doakeun mudah-mudahan para pemimpin urang sing saroleh sing amanah amin ya Allah ya rabbal. Oke teu kakantun ka sahabat Banser barisan serbaguna
dari pemuda Ansor. Alhamdulillah tos ngiring berjuang, geus ngiring ngabantu ieu acara, mudah-mudahan doakeun sing dibere istiqomah ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Mangga ti payun pangluhung kalbu kajembaran manah puji nu jadi panghias ati urang pintonkeun kana Maha Suci. Pujian nu jadi panghias rasa urang sanggakeun kana Maha Kawasa. Wereh nitis wancinu mustari ninggang mangsa nulugina. Takdir teu tiasa dipungkir, kadar teu tiasa disinglar. Jauh-jauh di jugjug anggang di teang ngalet ngengkeng gaban dalet ngembat-ngemat nyatang pindang. Ngariung mumpulung bongkok ngaronyok di haflah mubarokat SNS keur nyuk curug ilmu panemu ngalap pangabisa supaya bisa ngaronjatkeun iman jeung takwa urang ka Allah Subhanahu wa taala. Mugi ati kawit geterning ati nyang karuk dina qalbu kalian kaweningan manah anu ikhlas ngelangkahkeun dua dampal sampean ti masing-masing bumina saja ngupingkeun pangaosan ti kawit dugi ka akhir. Mudah-mudahan amal urang masih ditampi ku Allah jantan amal ibadah anu saleh. Atuh salajina rahmat salam kawujugan. Mugi tetap salawasna ku Allah dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyanal karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka para durriyah-durriyahna, ka para keluargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in atba'ut tabi'in, ka para ulama-ulama salihin katut ka para pengikutna, khusus urang nu hade di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kengeng syafaatul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Di dieu aya banner ngajeblak dina panggung. Banner nu ngajeblak na panggung lain ngan sakadar hiasan dinding panggung. Tapi secara tidak langsung panitia ngabewarakeun kanu ngeusi ieu acara. Tah acarana ieu ulah nepi kata tanya pantak kurang baca, hargai jasa panitia anu geus nempelkeun ieu baligo. Makana urang diajar nyieun jasa kanu geus nyieun jasa, ulah pinter ngadahar jasa batur. Orang yang baik eta berkat kardus di kamanakeun eta? Hah? Mobil? Heuh Kang buru rapihkeun ti ayeuna ameh jongjon. Itu dibahas kadeuleu ngaliwat. Bisi salah. Pernah kejadian berkat kuring asup karena mobil kuwu. Pernah. Tuh kuwuna aya. Lain kuwu di dia lain. Kuwu Spanyol gitu. Di dia mah bager. Tuh poho di tadi. Tah ieu tah. Baligo. Ieu teh jasa panitia ditempelkeun di dieu. Jadi sim kuring teh kudu tatanya deui, oh acarana ieu berarti panitia geus nyieun jasa. Maka urang kudu jadi jelema alus. Kumaha jelema alus teh? Pinter nyieun jasa ka batur, lain jelema nu pinter ngadahar jasa batur. Orang yang baik adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Betul? Leres teu? Yuk urang diajar nyieun jasa. Urang baca. Di dia aya kalimat tablik akbar. Al-Falah bersolawat dalam rangka peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW dan haul ketiga Hadratus Syekh Al-Maghfurlah Kiai Haji Nur Falah bersama aing Syekh Mubarok aing punten ieu nu dipake Sundana ku kuring Sunda Karawang. Karawang teh panas gersang, Sundana kasar. Wios kuring kasar, wios kuring kasar, ya kuring makhluk kasar, lain makhluk halus. Nah dia teh cai, sasajian mulai darah ratang, karak dua rupa, herang jeung cai teh, nu hideung kopi, susu, sakalian cendol, naonnya asupkeun ka dieu, dagang-dagang di dia. Tas bu pak, di dia aya kalimat peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ia kalimat peringatan setiap aya kegiatan tabligh akbar syiar Islam ngingiring bae. Kalimat peringatan. Dina muludan aya peringatan Maulid Nabi. Dina Rajaban peringatan Isra Mi'raj. Dina bulan Ramadan peringatan
Itu sing harulang itu si Udin si Pepenho itu gara teh nyahoeun. Ramadan peringatan nuzulul Quran, peringatan puasa. Puasa malah diperingati dipigawe. Muharram peringatan tahun baru Islam, peringatan hijrah Nabi. Leres. Eta kalimat peringatan ngiring terus. Berarti Asep kalimat peringatan satu kalimat yang punya makna begitu spesial. Betul. Apa makna peringatan? Makna peringatan ayat 3 hiji, makna peringatan aya nu diinget-inget. 2, makna peringatan aya nu diingetan. 3, makna peringatan aya nu boga ingetan. Beda-beda eta. Anta kurang bahas nu aya we di dieu nu aya dina baligo. Ulah jauh-jauh. Peringatan heula urang bahas. Hiji makna peringatan naon, Bu? Bener nyoekeun aing si eta mah. Piraku teu kadenge da salon sakieu lobana. Hiji makna peringatan naon, Bu? Oh itu geura. Kalau kah musyawarah. Aya nu diinget-inget. 2, aya nu diingetan. Beda nu diinget-inget jeung nu diingetan, beda makna. 3, aya nu boga ingetan. Bener Kang, bantuan. Jadi mana peringatan ayat 3 hiji aya nu diinget-ing. Pertanyaan anak, saha Asep nu diinget-inget? Kangjeng Nabi Muhammad. Naon anu diinget-inget? Kejadian Isra Mi'rajna Kangjeng Nabi Muhammad. Pertanyaan anak deui, nah Nabi kudu diinget-inget. Jawaban anu kahiji, supaya tambah kekuatan iman urang ka Kangjeng Nabi Muhammad. Sabab teu aya deui nabi, teu aya deui rasul sabada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nabi terakhir, rasul terakhir, harga mati, tidak ada tawar-menawar. Setuju? Setuju? Jaga, makana kudu diinget-inget supaya tambah kekuatan iman. Ulah kabawa ku sakaba-kaba. Maka aya Nabi anyar lahir di Bogor. Aduh, baheula pernah rame di Bogor, Ahmad Musadek. Ngaku Nabi menang wahyu ti malaikat Jibril di Bogor. Kuring nepi ka lieur mikiranana malaikat Jibril nyasar ka Bogor. Atuh kakuningan sakedeung. Jeung lucuna maka aya jelema nu milu percaya. Naudzubillah min ditewak ku polisi Ahmad Musadek di penjara, ditanya di penjara ku polisi, diintegrasi. Lamun kaluar di penjara rek ngaku deui Nabi moal. Ngajawab Musadek moal kapok. Nah ya Nabi kapok eueuh ti dituna. Amit. Teuing di Indonesia mah loba nu aneh-aneh. Anu ngaku malaikat Jibril, awewe deui. Geus lia edan. Lepan awewe mah sok men, menang sok head. Coba lamun ka warung, ka mana malaikat? Beli softtek. Malaikat beli softtek segala rupa. Ararane tak ieu tantangan iman urang, makana penting urang teh ngaji, penting ku peringatan supaya iman urang terus diperingatkeun semakin kuat istiqomah. Teu aya deui nabi, teu aya deui rasul sabada Nabi Muhammad. Sabab Allah teu nurunkeun deui syariat sabada syariat Nabi Muhammad SAW. Sabab sakabeh syariat para nabi, para rasul-rasul Allah terakhir disampurnakeun ku syariatna Kangjeng Nabi Muhammad. Kullu syari'atin mansukhatun bi syari'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sakabeh syariat para nabi, sakabeh syariat para rasul disampurnakeun terakhir ku syariatna Kangjeng Nabi Muhammad. Yakin? Siap ngajaga sing istiqomah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Nah Asep Nabi kudu diingat-ingat supaya tambah kekuatan cinta urang ka Kangjeng Nabi Muhammad. Jujur pu Bapak, cek nafsu mah mending di imah bari girimis tiris kieu. Tapi gara-gara cinta ka Nabi Muhammad urang rela ninggalkeun imah datang ka dieu. Leres teu? Leres teu? Lamun teu aya dasar cinta ka Nabi moal ka dieu moal. Jujur leres teu? Leres henteu? Da di imah teh memeh ini perang heula dina jiwa. Cek ulama ahli sufi dina jiwa urang aya 2 presiden perang setiap detik menit.
hiji anu disebutkeun Raisuddin, nu kadua anu disebut Raisun nafsi. Raisuddin pemimpin agama nu dikendalikeun ku iman jeung rasa cinta, sementara Raisun nafsi nu dikendalikeun ku hawa nafsu, kadang-kadang setan milu ngendalikeun dirinya. Di imah perang heula jiwa, cek nafsu reka mana, cinta ngajawab rajaban, cek nafsu ulah sinetron rame, kumaha cek iman cek cinta sinetron mah isukan ge aya deui, tapi jeung rajaban cantang tu umur kuring panggih jeung rajaban tahun hareup mengpeung aya umur keneh ayeuna arek rajaban. Hebat eta cinta. Nafsu teu eleh ngahalangan deui. Ih, hujan. Cinta ngajawab, sorry aya payung. Teu eleh. Nafsu ngahalangan deui, jalana poek. Cinta ngajawab, sorry baterai geus dicas. Hayo sia dilawan ku cinta. Nafsu ngahalangan deui, lapar. Mending di imah tinggal ka dapur. Cinta ngajawab, sorry kuring ngadenge panitia ngejo. Nafsu ngahalangan deui, ulah rajaban, mending sare di imah tunduh. Cinta ngajawab, keun bae tunduh oge, bari rajaban, bari sare. Sabab kiai sering ngajelaskeun, sarena jelema nu ngaji tetap menang ganjaran. Makana dalil eta dipapake bae ku si eta. Si eta mah tiap ngaji molor bae. Geus ibu-ibu bapak-bapak anu geus tunduh sare bae tong kaganggu, silakan selamat molor silakan. Bahkan kuring meresep lamun kuring keur ceramah nu hadir kabeh sarare. Berarti kuring balik teu kanyahoan. Nu penting panitia ulah sare eta nu penting. Bahaya. Anu geus nunutan langsung ngorejat deui. Alhamdulillah jadi ubar. Jadi nu meunang teh cinta urang ka Nabi, mudah-mudahan sing dibales ku syafaahna amin. Yakin kana syafaahna yakin? Syafaati yaumal qiyamati haqqun. Faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Syafaah kaula di kiamat cek Nabi itu adalah hak, yakin, benar adanya. Barang siapa yang tidak percaya maka tidak termasuk golongan yang mendapatkan syafaat. Orang sing termasuk nu menang syafaah amin. Hayang menang cinta Nabi hayang. Mudah-mudahan cinta kita terbalas amin. Karena sesuatu yang indah yang kita rasakan dalam hidup ini apabila kita cinta seseorang yang kita cintai membalas cinta kita. I love you. You love me. Yap milu. Mimilu bae. Mudah-mudahan orang mimilu jeung Nabi engke amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Iya jujur Pak Bu, maaf hati kita akan terasa sunyi, hidup kita akan terasa hampa kalau Allah tidak mengutus Nabi Muhammad, betul nggak? Leres ente, lamun Allah tengutus Rasulullah, hidup orang bakal sunyi, benar ente, karena cuma Nabi yang kita cintai, betul, cuma Nabi yang kita sayangi, betul, cuma Nabi. Kamu kan ini bari nunjuk ka aing, ih amit wah salah maca wiri da ieu kunaon jadi ini nu ngait Nabi uun cuma Nabi sayangku di dunia ini cuma Nabi, cintaku di dunia ini tanpa hampa ku rasa dunia ini tanpa sunyi ku rasa dunia ini barang. Gus. Mun bisa nini aki-aki ulah miluan ya jadi aya perubahan suara eta
Eta getaran saha tadi cuma eta saha eta. Wah kacau ya backing vokal ya. Cuma Nabi yang kita cintai, cuma Nabi yang kita sayangi. Hidup tanpa ada Nabi akan terasa sunyi dan hampa. Betul? Mudah-mudahan cinta orang kuat. Amin. Ya Allah ya Rabban. Jadi naon sababna orang kudu nginget-nginget Nabi. Hiji, supaya tambah kuat iman ke Nabi. Bahwa tadi Nabi, tadi Rasul. Sabada Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad adalah Nabi terakhir. Yang kedua, kenapa Nabi harus diingat-ingat? Supaya orang mampu ningkatkan kualitas cinta orang ke Kangjeng Nabi Muhammad. Yang ketiga, kunaon Nabi kudu diingat-ingat supaya orang mampu nyontok karena akhlak-akhlak mulyana Kangjeng Nabi Muhammad. Supaya mampu nyontok karena akhlak mulyana Kangjeng Nabi, matak diingat-ingat ge. Sabab Nabi diutus teh jadi uswah, jadi contoh anu alus pikeun kahirupan urang, jang kasalamatan urang dunia akhir. Mana tuh Asep nu dipicontoh akhlak mulia Nabi bejaan arek diturutan. Ya hebatna Syekh Ja'far Al-Barjanji nukil sebagian akhlak mulia Kangjeng Nabi. Dina salawat berjanji ayaku Syekh Ja'far ditukil. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع ينصف ناله ويرقع ثوبه ويهلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويسيء جنائجهم ولا يخر فقيرا أذقاه الفقر وأشواه اللهم صل وسلم Sallu ala Nabi Muhammad. Mana Asep sebagian akhlak mulia Nabi? Hiji, akhlak mulia Nabi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya. Nabi gaduh akhlak mulia. Benteng nu kahiji akhlak mulia Nabi nyaeta seueur ka isin. Seueur ka isin. Banget isin ku Allah. Isin lamun tengos istighfar padahal manggeus dimaksum Rasulullah. Tapi teu eureun maca istighfar sabab isin ku Allah. Ai urang kitu teu. Jauh tina dimaksum urang nyen dosa lain teu dihaja dihararaja. Tibang dibawa istighfar ku imam beres salat 3 kali istighfar meuni hese neangan peserta wiridan. Di Cikampek mah. Ai di dia puguh dia mimitina Ya Allah, kadang-kadang imam karak assalamualaikum kakatuhu nu kenca mamum geus leungit. Imam assalamualaikum kakenca nu katuhu luncat. Ingam ngusap beungeut bari istighfar astagfirullah ningali ka tukang tinggal tiluan. Kokol bedug katil. Dia jajarkeun ku bodok ngora. Baturan imam. Ya Allah, sakitu teh bari nyieun dosa dihaja dibawa istighfar mah teu beuki. Jauh urang mah teu boga KR. Teu boga KR. Ai Nabi mah seueur ka isin. Isin ku Allah lamun teu istighfar, isin ku Allah lamun sujud dina salat henteu lami, makana lami Rasul lamun sujud nepi ka baseuh sajadah sabab setiap sujud Rasul nangis. Ai urang kitu. Perasaan di masjid karpet sajadah mareke per. Tarang teh mental nih tungtang. Menyawat. Kadang-kadang imam dihareup sujud keneh du di tukang makmum geus cengkat ti heula. Begitu hudang ningali ka hareup imam sujud keneh justru deui sujud deui. Pan eta ngabingungkeun malaikat aya kitu. Cuk malaikat aing kumangan nilai na jelema kieu. Tengah rakaat sujud 3 kali sahwi ge lain. Untung malaikat teu heureuy. Lamun malaikat boga sifat heureuy dirojok jelema kitu bujurna. Sia naonan ieu sujud sia. Mun eueuh ka beta. Leres
Isin Nabi upami teu gaul jeung tatangga nu marariskin, jadi kahirupan Nabi mah resep jeung nu sangsara gaulna teh beda jeung ur. Oh. Wow jeung nu sangsarana teh memehna we hayang naek. Hayang boga jabatan. Hayang naek ka dewan. Nu dipake politik nempo heula ka nu laleutik. Geus cicing di luhur nu dipake politik nipu ka nu laleutik. Nu nabeuh-nabeuh, nu ngampar-ngampar, anu seubeuh-seubeuh. Tak kitu bantuan aing. Jawa Barat, Jawa Timur. Nu malarat tetep malarat, di luhur mingkin makmur. Bener teu? Listrik, neon, tai kuda di kadutan. Ngartos teh Ibu? Sarua. Listrik, neon, tai kuda di kadutan, rakyat leutik kelaparan teu naon-naon, yang penting perut bapak, perut ibu di atas ngegendutan. Teu naon kritik of bowen mah, ngeritik membangun boleh. Jeung kuduna kuring ceramah kieu teh lain di dieu, kuduna mah di kantor DPR kuduna. Ngan eueuh nu ngondang ka aing. Yang lamun diondang ge kuring ceramah kitu moal diongkosan, paling babak belur digebugan aing balik. Mending di dieu. Dumuk di dia mah cau menang, berkat menang. Can amplop ngagibeg. Cicing. Subhanallah. Panteu kitu kabeh hase pemimpin wakil rakyat aya nu saroleh, bener ulah dicap goreng kabeh karunya kanu sok ngabelaan rakyatna. Anggur doakeun bisa anu keur mengkol tina aturan Allah, sing buru-buru mareunang hidayah taufik ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Jadi Nabi mah seueur kais, urang mah teu boga KR. Panena geus merajalela, kunaon ancurna akhlak, bejatna moral zaman ayeuna, sabab barudak ayeuna jelema ayeuna geus eueuh KR. Jadi benteng menuju akhlak mulia adalah pertama tanamkan rasa malu sama Allah. Lamun jelema geus boga KR ku Allah, insyaallah bakal boga akhlak mulia. Tapi sifat era leungit hancur eta akhlak jelema. Melototan indung bapak geus eueuh ka era budak ayeuna bener. Ngalawan kanu jadi guru geus eueuh ka era. Leres teu? Makana jangan leungitkeun sifat era barudak pinterna Yahudi, lain umat Islam ditembak dibom lain, tapi dihancurkeun akal sehatna supaya leungit ka era. Sabab di mana akal sehat leungit eueuh agama, di mana eueuh agama eueuh kaera. La dina liman la aqlalah. Carana kumaha jangan ngancurkeun akhlakna, ngancurkeun akal sehatna. Dibere pergaulan bebas, dibere budaya nu teu pararugu, dibere minuman keras, dibere narkoba, dibere narkotika, nu dihajar anak-anak orang Islam. Tong aneh zaman ayeuna. Da baheula mah urang ka sakola mekal tas, buku, pulpen, patlot, tapi budak ayeuna mah sakola SD, SMP nu dibekal lain pulpen jang nulis tapi celurit. Aya budak SD wani maehan ayeuna mah. Tawuran SD marawat celurit. Berarti ada mah nulisna make celurit. Dituliskeun kana tonggong batur. Terus paeh. Goblok. Yo, zaman era goblogisasi. Lain globalisasi, era goblogisasi. Ya Allah, geus leungit sifat era budak leres. Baheula urang diajarkeun budi pekerti akhlak. Ya Allah, tong waka ngadenge ngambek indung bapak, karak ngadenge sora dehem indung bapak ngadeg-deg urang mah sieun isin ku ibu Rama. Leres teu Bu, Pak? Rek ngaliwatan indung bapak asup ka jero imah pantau kahalangan indung bapak keur ngobrol bebeja ti kajauhan, ma pak punten abdi bade ngalangkung, ma bapak geser calikna saalit bisi kadupak ku abdi. Nikmat hate indung bapak ningali mulyana akhlak anak model kitu. Anak urang gitu teh ayeuna. Indungna jajalanan pura-pura teu neuleuh budak eta. Geus kerede mereka nyungsep indungna. Bapak ngecepat di tengah imah dilengkahan seak buat jeleng ngalengkah kagok nincak beheung bapana mending ngek anak jurig juga eta
geus nincak beheung bapana lain menta hampura molotot ka bapana bokap sih bokap teu nyambung dahar jeung teri ai bijil tina sungut jadi bokap torojol indungna ih nyokap datang ninikna nyokep torojol akina ho nyakop teuing budak ayeuna bahasana geus ka indung ka bapa geus pika nyerieun baheula manitah anak nyai ka dieu pangmeserkeun cabe tomat ka warung mak bade nyambel teu loba tatanya budak baheula indit ka warung balanja nurut jang ka dieu pangmeserkeun bako daun kaung jeung pahpirna bapa rek ngarokok baheula mah bako daun kaung pahpir indit budak ka warung sok nitah budak ayeuna mantak nyeri hate jangan dejang pangmeserkeun rokok ka warung ji samsunya malah ngagerung-gerung motor hareupeun bapana gandeng tolol buru ka warung meuli rokok malah molotot ka bapana jauh teuing Pak ka warungna Pak nitah nu sejene Pak soalna rek ulin ieu barudak geus nungguan di jalan ngaleos bapana molotot ceuk bapana nya hoki mah dicekek ti orok ti budak maaf ayeuna loba kabejakeun kolot geus mulai nyeri hate ku anak leres deh loba kolot nyeri hate ku anak makana tujuan aya pasantren jang nyolehkeun anak-anak urang mudah-mudahan di anak urang nu di pasantren sing harasil ilmu sing jarade budak nu saroleh solehah sing mampu ngangkat derajat indung bapana dunia akhirat bapak ibu kudu bangga boga anak istiqomah betah cicing di pasantren itulah mutiara termahal yang masih tersimpan kacida bagja bapak indung bapana maaf ketika sakaratul maut dikurilingan ku anak nu saroleh meunang ngadidik di pasantren bapana engkak-engkakan sakarat anak tilu baralik di pasantren dan dibejaan ku tatanggana bapak sakarat anak nanu bungsu bijil datang ti heula ti pasantren terus wudu nyokot Quran diuk gigireun bapana nu keur sakarat Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tarojol anak nu kadua balik ti pasantren terus wudu nyokot Quran diuk gigireun bapana deukeut adina Bismillahirrahmanirrahim tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir datang anak nu cikal ti pasantren terus wudu diuk gigireun bapana dina sirah bapana diangkat sirah bapana anu keur sakarat dilahun ku anak nu cikal ditalkinan ku anak anu soleh Pak jaga iman sing kiat sing istiqomah tuturkeun ieu kalimat nu dibaca ku abdi la ilaha illallah bapana keur sakarat nuturkeun baca kalimat la ilaha illallah anu bijil tina bibir anak anu soleh Muhammadur Rasulullah les bapak maut ninggalkeun dunia mayun ka Allah nikmat bagja diantar ku anak-anak anu saroleh diantarna make kalimat-kalimat thayyibah hayang teu kitu jawab hayang teu kitu geus bisaeun budak ngaji eta masalahna hayang teu hoyong geus bisa ngaji barudak can sarojeng melak lamun nu kitu mah kenaon mang melak lamun dina naonnya dina sugan buahna mudah-mudahan dipupuk make meureun hasilna barangkali yang boga budak soleh aya disolehkeun henteu dianterkeun ka ulama henteu moal hasil tapi cilaka ibu jeung bapak ketika sakaratul maut rek ninggalkeun dunya digulung ku anak-anak anu toleh tadi mah soleh sod anu kadua lawan kata soleh adalah toleh non toleh bangkar warah belegu duraka anakna tilu bapana sakaratul maut datang nu bungsu mabok terus ngoplos kerating deng campur jeung soptek amit-amit jelema ayeuna eta bapana sakarat anakna datang kokoloyongan babeh action batur sakarat action datang anak nu kadua awewe
lain dikir lain maca Quran ngadon ngagandengkeun mewek ampurannya loba dosa nggak satu panyebut bapak keur sakarat titah nyebut mungkin lieur nyebut naon kira ku but datang anak nu cikal lalaki sarua gebleg gogoakan ngagulung bapana nu sakarat ampun can bisa nyenangkeun bapak pak satu patang loba pikiran bebaskeun kan bae sawah mah ku aa kebon imah mobil motor warung kabeh ku aa teu jadi bapana pae malah bapak nggak dadak cager keur sakarat langsung hudang nulak cangkeng cek bapakna tolol sia aing can pae geus ngarampok ih amit-amit budak kitu ih naudzubillah min dzalik summa naudzubillah anak urang masing saroleh soleha amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi akhlak Nabi nu mulia nu kahiji teh naon cenah? Geus urang ngadu awe atulah wabillahi taufik we. Gaduh sifat isin aya urang mah teu boga KR. Budak lalaki dihajar ku narkoba supaya leungit ka era leres teh. Budak awewe dihajarna ku naon ku passion. Pakaian. Entong anak natong incunan nini nage saruana kababawa usum artis make legging kabeh nini mabok legging lain ulah make legging mak lain heug bae pake ngan rok tetep panjang jadi legging mah jang jaga-jaga jeroan bisi ibu keur leumpang aya puting beliung mebes kana rok katiup bray salamet kulit suku katutup ku calana yang tong lulumpatan aing jadi riweuh si bisi labuh eta ka mana tuh bapakna geura asa di TK aing ieu ceramah indungna geura atuh ulah dileupaskeun eta heh lain kunaon bisi nyorosod labuh tah Kang Banser bener bantuan sok bikeun ka indungna tuh alungkeun tuh mana indungna tah teu tanggung jawab indungna kitu we ngaji teh bari ngasuh budak meureunnan si eta mah lain kunaon bisi teh soledat tuh tetrekelan gitu budak pan lesang ye pepen heh sangaran eta teh si Jangi sa calik bager kasep calik di ditu calik tah eta pepedangan colokeun ka emak ka ditu tuh jadi aing nu ngatur kieu ieu teh eta ge budak lumpati ka dieu ieu tos bager kasep entos bisi gebis ieu licin lain kunaon bisi gebis nya mending kana sedia payung sebelum hujan sebelum terjadi budak di soledat gelebuk sok sia indungna nu riweuh aing mah karunya ka anak sia aing mah lain kunaon da aing ge boga budak sok teu tega lamun budak nyosot labu teh ku indungna diantep aing nu ngadat ka indungna cia teh cicing we sia kitu lalaki mah pan aya ngeunah sorangan leres teu Bu cekelan budak laras das kupingkan ka dede ameh aman ya sterilkan ya banser ya khusus banser bagian ngurus pejuh kudu aja awewe dihajar sifat erana melalui pakaian heug legging pake tapi jang jeroan jaga-jaga rok tetep panjang baju panjang ieu mah rok teu dipake legging mending hitak Masya Allah nini deuy sanorek karangsang ih amit-amit heuh tatangga kuring nini make legging warna pink nah bujuna teh gambar Hello Kitty gigina gambar Frozen hareupna gambar Upin Ipin aya merekan geuning betul dibaca ku kuring hareupeunana nya nini betul-betul pewat ih ngalayan nini ayeuna kasurupan nini awewe zaman ayeuna
geus leungit sifat erana lamun marake calana nu salakina ngalpe parebut calana jeung salaki para wanda lolobana nongkrong di jalan jeung molna bari nempokeun pingpingna da make kolor akina riweuh akina rek ka sawah unggal isuk lieur dengan kolor leungit wae padahal tadi papake ku incuna si Nopi si Repa si Lia si Susi si Reni si En si Empat si Aci si Uun mararake si Rodia si Eba si Ami si mararake si Eba si Mumun si Engkom mararake absen ku aing kabeh majarkeun teh model gaul nyieun erok teu diukur makena paluhur-luhur da hayang katempo yang ketempo kenal pot racing ernen nyaho aing ge opatak ngebul hideung ih amit-amit najis sebel hari artis mah nggak boleh kelak ping-ping na wajar lo batu iman wajar artis mah nempokeun ping-ping na TV wajar herang anak ece ping-ping nonyol sugan teh herang heuneuk ngageblek lain tato hapur geus lah teu pantes urang mah kemana jang besok atuh leumpang heula santri hebat beda calon kiai mah leumpang lagi tuh gurung gusuh sieun teu menang berkat tah eta rasa era di awewe geus leung makana balik rajaban dengan sakadar diperingati Isra Mi'rajna di antara natu akhlak mulia Nabi ulang terapkeun dina kahirupan urang seueur ka izin ku Gusti mana deui asep akhlak mulia Nabi wattawadu rendah diri handap asor teu adigung teu sombong ai urang mah bijil sombong tina ilmu jadi asa aing pangnyahoana ka batur nganggap enteng dipapatahan ku batur ku sahanapeun sok tara daek narima lah budak kamari sore nyaho naon punten Kang ece sadar masing-masing punya kekurangan leres sok sanajan bijil ti sahanapeun ai bener mah tarima sombong bijil tina harta bisa tina dunia asa aing pangmampuna menik mung gaul jeung tatang anu miskin sieun katempelan sangsara ulah kitu mang moal jadi jelema mampu lamun teu aya doa-doana fakir miskin leres teu sombong bisa bijil tina jabatan jadi asa aing pangluhurna jabatan teu wauh jeung nu dihandap sadar bisa kaluhur dianterkeun ku nu handap makana keur cicing di luhur sing inget ka nu dihan sabab nu dihandap mah ngap kamana wae keur di luhur sing inget ka nu dihan sabab nu dihandap mah geus lah kadinya we atuh nya menang milih urang mah di luhur geus ucang-ucang di kursi goyang make dasi papanjang-panjang tiap tahun ngedukan duit sidang duit komisi ngadenge harga nararek BBM nararek teu areungapeun da gajihna galal dede pan di mana BBM naik ekonomi Indonesia ancur-acuran anu eungap mah urang nu dihandap rakyat leres geus mah tegoran ti Allah teu eureun-eureun geus banjir bandangna geus gunung sing beledag tsunami bisa terjadi gempa di mana-mana rek beresna ngabangun karak rapi ngabangun dieuneuk-euneuk ku gempa gejret deui hancur deui ngehutang deui kitu jeung kitu geus puluhan tahun merdeka miliaran triliunan dirampogan geus ditewa ku KPK nyengir keneh we dina TV maneh ngadudut kana bibirna kana kitu tah duit KTP ge 2 triliun eta coba can ningali acan duitna 2 triliun coba bagikeun ka urang dieu 2 triliun bener teu setuju balikeun kana cendol 2 triliunan leuh unggal isuk nini renang dina cendol ya Allah teu aya ka era sararom
sombong bisa bijil tina naon deui tina kakasepan bisa asa aing pangkasepna mung gaul jeung batur punten Pak nepi maka Mekah jadi goreng loba nu leuwih kararasep di Mekah Madinah kuring saminggu karak balik umroh mudah-mudahan doa masih kena diijabah urang dia nu can nasib sing bisa nararasib sing bisa ngarasakeun nikmat na maca shalawat di peuneun maqam Rasulullah amin kaleresan anu nguruskeun sim kuring di Mekah Madinah ti 2014 sim kuring berangkat nyanak jamaah ayeuna aya ka dieu pengurus Mekah pang betah-betahna meh nama di Mekah si horeng anjeunana orang tua santri di dieu putrana di dieu alhamdulillah masantren orang Bandeglang Banten Rangkas tuh kersana Kiai Haji Agus Rifaing Gusrip panggilanna Gusrip ya, alhamdulillah anu ngatur-ngatur sim kuring di Mekah manehanana aing nurut teh ka manehanana alhamdulillah janjian cete Gus iraha balik di Mekah kedap deui tanggal 25 pada langsung ka Kuningan pan Kang Haji di dinya geuning apal pan putri sim kuring di dinya Neng Alia cenah sa di dieu teh Alia sa aya Neng Alianya alhamdulillah mudah-mudahan sing hasil ilmuna amin ya Allah ya Rabbal alamin punten ibu Pak asa kasep di dieu nepi ka Mekah jadi goreng nepi ka Saudi jara rangkung mararancung masyaallah tak kuring kamari teu pede leumpang ge kamari ti hotel ka haram hareupeun Saudi jangkung kuring pendek gigireun Mesir mancung aing pesek jujur aing mah belah di Libanon bodas aing geuneuk sadar diri mundur we ka tukang sok nu karasep ti heula gae kuring mah ditunggang sorangan bari tungkul ya Allah nuhun sakieu tiasa ka dieu deui ieu nikmat Gusti teu kaetang nuhun Gusti nuhun aing geus disyukuri mah diubaran hate alhamdulillah buru duel ti tukang rombongan Afrika negro kuring ngahiji di dinya jadi pangkasepna aing di dinya kitu diubaran Ece ngarasa panggelisna mending mung akur jeung batur maaf nepi ka Mekah Madinah jadi goreng ce nepo orang Libanon bararodak jara rangkung mararancung loba aki-aki ti tatarajong kuring ge keur leumpang teu eureun-eureun bujur di Cimitan ku pamajikan panon cek kuring kurang si neng nyuwitan we nyeri molotot we cek kuring atuh lamun peureum eta nu geulis katabrak ku aing cek pamajikan tabrak tuh bujur onta tabrak astagfirullahaladzim pamajikan cemburu pamajikan teh cemburu tandana cinta eta teh ya iyalah rek teh cinta kumaha kuring unggal peuting satorna gede wae da wae mah kitu kumaha doa duit ya Allah hayang narasib ka ditu hayang sing narasib sing gampang nasibna gampang jalan rezekina amin ya Allah ya Rabbal sombong piceun nabi mata watu rendah diri handap asor mana deui cenah Asep akhlak mulia nabi eta hebatna Syekh Ja'far ngutip eta akhlak mulia nabi tibang nalikeun tali sendal anu putus ditalikeun di ku Rasul eta sendal dianggo deui menika asup akhlak mulia acuk gamis Rasulullah kohok bolong ditambal dijahit dikaput ku Rasul dianggo deui eta sebut akhlak mulia eta teh non maksudna cenah Asep ningalikeun akhlak Rasul mah sederhana henteu boros ai urang mah boros nu kamari ge can lunas geus nganyuk deui matak ibu-ibu mah leumpangna ge laun da mawa kiriditan tiung eta teh pan 4 bulaneun baju seragam be nu dipake pan nu mulu di kamari eta teh can lunas can sendal karak 2 bulan setengah matak jengke sabelah lempang ya Allah balik ngaji teh lain setor ilmu ka salaki setor bayareun mau bungkusan tas seragam pona mun teu meuli aing eureun ngaji aya ibu-ibu nu kitu di dieu suudon sia ka awewe teu aya nyabunya teu aya apa teu aya nu ngaku
Ya Allah, sederhana. Mana ada akhlak Rasul? Yuhibbul fuqara awal masakin wa yajlisu ma'ahum. Rasul itu pemimpin besar, tapi akhlaknya begitu mulia. Kehidupan sehari-hari Rasulullah betah duduk dengan rakyatnya yang miskin-miskin. Subhan. Inilah akhlak mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hiji, makna peringatan teh naon Asep? Aya nu diinget-inget. Sanu diinget-inget Kangjeng. Nah Nabi kudu diingat-ingat supaya tambah kuat iman orang ka Kangjeng. Nah Nabi kudu diingat-ingat supaya tambah kuat cinta orang ka Kangjeng Nabi. Nah Nabi kudu diingat-ingat supaya orang mampu nyontoh karena akhlak mulyana Kangjeng Nabi Muhammad. Hiji makna peringatan. Dua makna peringatan naon Asep? Makna peringatan nu kadua aya nu diingetan. Saha nu diingetan? Urang nu halaladir. Nah orang make kudu diingetan sabab orang baru masa sok jadi jalma pohoan. Leres rumasa tahun kamari di lemur orang aya rajaban aya kiai ngabahas naon poho geus sataun mantak tahun ayeuna rajaban deui sabab nu tahun kamari poho. Lumayan eta boga dalil goler. Bisa ya jelema nu anti rajaban ngajak ngajaga-jaga di jalan, nanya-nanya di jalan, Bu kamarana ngabring rajaban, ibu seneng keneh rajaban, seneng naon dalilna pohoan. Eta jawaban singkat padat nyeletuk enek. Atunya jeung nu kitu mah tong loba ngadu dalil kau bau-bau sungut. Silakan Anda beda pendapat, tapi tolong mampu saling menghargai. Leres teu? Kemana Pak? Rajaban. Adek enggak Pak, saya waktu kuliah nggak diajarin rajaban. Ya nggak apa-apa. Adek mau kemana? Saya mau tadarus Pak, di rumah baca Quran saja. Bagus dek, adek tadarus baca Quran di rumah, jadi berkah di kampung. Aduh Pak, terima kasih saya didoain. Bapak yang mau rajaban saya doakan Pak, mudah-mudahan Bapak dapat ilmu yang bermanfaat. Amin deh, doa doa. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Damai Islam kalau udah begitu. Mampu saling menghargai perbeda. Ya malahin sok mimitian wae atuh dah. Itu beki mah cicing bae ulah kang ngaharam-haramkeun dolalah, sesat, neraka. Mun diborong sia teh. Di Cikampek nyelap anu kitu, rawang. Pak Haji ka mana? Rajaban. Eueuh ti dituna Pak Haji. Ah. Eueuh ti dituna. Kuring teungeunah dikitukeun. Sampeurkeun eta jelema. Ngomong naon sia bieu? Nya rajaban eueuh ti dituna Kang Haji. Aya sia ira hati ditu. Ngahuleng dikitukeun. Maksudna naon Pak Haji? Aisyah maksudna naon tadi? Heureuy naon? Serius? Ya serius Pak Haji. Heuh naon serius kumaha? Nya rajaban eueuh ti dituna Pak Haji. Heuh ayeuna kuring nanya, siana ira hati ditu. Panggih jeung sasa di ditu, mawa naon sia ti ditu? Iraha sia rek ka ditu deui. Mungkin liur eta jelema dikitukeun. Kok Pak Haji jadi kitu? Bongana sia kitu. Atuh lamun embung di kitu-kitu nya ulah kitu. Tah kitu. Nanon teh kan eueuh ti dituna atuh manehna irah ka ditu. Sia sis ka ditu ge henteu sia teh. Nya Pak Haji kan Nabi can pernah ngayakeun perayaan rajaban make tenda, panggung, sound system segala rupa. Memang can pernah. Logika sejarah bae. Nabi can pernah ngayakeun perayaan rajaban muludan make tenda, panggung, sound system, can pernah. Da kuring ge baca sejarah. Atuh pikir we kumaneh, Nabi rek nyewa tenda ka mana? Oh nya atuh Jadi eueuh ti Nabi na Pak Haji. Atuh perayaanana. Berarti dolalah Pak Haji. Maksudnya naon dolalah? Ya setiap perkara nu eueuh ti Nabi na Kang Haji sesat. Kabeh teu bisa dibagi-bagi. Teu bisa. Berarti perkara nu eueuh ti Nabi na kabeh sesat. Enak kuring nanya, sia aya di zaman Nabi. Oh, sesat. Cekek ku aing sia. Bari nyekel HP Android. Aya HP di zaman Nabi. Teu aya. Sesat kan ieu kan. Teu dibikeun. Nya ieu mah lain deui Pak Haji, ceuk sia kabeh tadi. Teu bisa dibagi-bagi. Tapi ayeuna maneh nu ngabagi, ieu mah lain deui. Ngaji sia nu bener. Ngaji nu bener. Beda pendapat, so kembalikan kepada Quran dan Sunnah, jangan pakai ulama. Sesat. Kok nyebut sesat?
Kan Quran jeung hadis jeung sunnah itu sumber, betul sumber hukum, tapi olaheun. Saha nu ngolahna? Ulama-ulama madhab. Ulama-ulama madhab itu nu ngolah, ulama ahli tafsir. Sabab jelema nafsirkeun Quran ku sorangan, ku otakna ku royuna sorangan, sesat eta jelema nu kitu. Bener. Sok tingali walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Sok hayo. Nu hajian teh pikeun jelema, nu ngaran nas jelema di dinya. Yahudi jelema, Kristen jelema, nu edan jelema. Ayo sia, olaheun jang, olaheun. Lamun ku otak sorangan berarti sakabeh jelema haji wajib. Yahudi ge kudu ngabring hajian. Nu edan ngabring. Urang macan nempi lain ahli tafsir jang, makana urang butuh madhab, butuh ulama ahli tafsir, makana tuturkeun ulama supaya henteu sesat ngamanaan Quran jeung hadisna. Leres. Wa idz qala Isa ibnu Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Wallahu a'lam bimuradih. Nabi Isa ditanya ku kaum Bani Israel, "Hei Isa, ari anjeun teh anak Allah?" Cek Nabi Isa, "Inni Rasulullah ilaikum." Kaula lain anak Allah, tapi kaula utusan Allah pikeun araranjeun. Kerasulan kenabian kaula geus diakui dina Taurat dina Zabur geus dicaritakeun bahwa kaula nabi dan utusan Allah. Jeung risalah kaula bakal disampurnakeun terakhir ku nabi sabada kaula ismuhu Ahmad, namanya Ahmad. Lamun dihatirkeun ku otak sorangan, ku ra'yu sorangan, bisa wae bebas teh jelema ngahartikeun Ahmad. Bener?